Jepang saweranana disawetkeun biasa dialungkeun ke sasarangan. Pawagi sadayana nyuhkeun waktos kasiguring baris nyidung nanging moal papanjangan kumargi waktos parantos nyangkol. Ieu mah sakedahna kudah ku bapak sareng mamahna kangge ngidung sawer, nanging dina waktu ayeuna bapak mamahna masrahkeun kangge simkuring kangge mandu dina sawer ieu. Saperti di bapak libur waktos kasiguring nyuhkeun waktos kasiguring baris nyidung nanging moal papanjangan. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk curug galur tika ruhun nutur lacak para wali. Bismillah kawitan ngidung mugi Gusti payungan manawi sinar manawi sapuri kanti gelis kasep nurendengan mugi asih salamina amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga ada teh ngadeg ada teh Ahamdan teh Isma ngadeg tapi payungna ditutupan eta ngangkat tilung kayak diaurkeun hayam dina paranya terus dikadiakeun pasubana hayam dina paranya pangyanakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Tos siap pemburu sawer mana suaranya? Hiji, dua, tilu, wur. Angga bapak mama biasa diaurkeun. Hur aur, sawerna diaur-aur. Hur aur, beasna diaur-aur. Mangga mama diaurkeun sawerana asih. Bapak aman tos bareriru dikapayukeun bapak aman. Ser, aye. Alhamdulillah kasihkan sabeujeureun terus dialungkeun eta mah itu kanya akarida sanes pada dia sanes pada sombong artos di aur-aur bias di aur-aur di masa kali di esturi kanya akarida ti hujan terindung sareng bapak kulantaran tos nikah kang hujan tentu waktu terakhir. Pak Aban MC Can Katakean Wiko MC Can Katakean aurkeun saeur ya Ibu Iko aurkeun deui wur. Atos tiasa malur deui atos saweran atos insya Allah kaya saweran di dina resepsi. Bapak dan Ibu anu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah menurut daya cara berarti kawin tugi ke akhir para prosesi kita. Begitu nasib kuring tatang terus tanti salah tujuh ribu menikuku dipoin Bapak Ibu sadaya. Hapunten anu kasuhun tina samudaya kalapatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya kene sok kuy kok. Wur.